Haneut meureun kopi lah. Tapi ngomong-ngomong teu boga duit euy. Duh. Aduh, usaha keur kieu duit teu boga. Aslina hayang ngopi teh. Boga duit kemana nganyu kitu ka si Ece lah. Nengan jelema ngaliwat euy euy. Mana emang palak urang ya. Duh, kemana nya? Kemana kemana euy. Lah, lelempangan lah, bosen nih bawa. Jangan jelema lah. Kemana eh? Ka ditu. Tau ka ditu. Eh lah. Ka ditu sepi, ka ditu sepi. Kemana eh? Di lah. Bukan jelema. Pakai jelema. Sen kieu euy. Mana ya? Ayo jualan kopi tuh. Sepi nomor tuh euy. Barudak areuweuh. Tukang jualan euweuh, barudak euweuh. Areuweuh kabeh kamarana teh ha? Kamarana? Kebiasaan kampung sepi kieu kamarana nya. Di ari mah itu teh pakamana. Ya lockdown teh. Bala wae gelo teh. Bapak. Saha deui? Eh, au bae sugan teh saha. Eh, boy, kamana jadinya? Buranya teh kahaja tadi aya botol di kareuheul euweuh jelema lah. Heuh kunaon atuh? Ngopi teu boga duit we euy. Oh, duit mana tuh? Henteu sarua urang. Ah, siapa dul boro boy, mana boy tong kitu kabala teh boy. Bener. Asli. Asli. Minta heula ka indung mana jo. Minta heula. Buru. Buru, minta heula. Goceng we, goceng we buru. Ayo ge 2000. Heuh bae juga ditu buru minta juga. Eh, pohon naon ya? Eh, heueuh da kopi teh kudu ditinju perasaan teh. Si boy beletnya. Mun teu dititah si eta moal ngarti. Duh, mana nya? Boy! Eh boy, kemon ka dieu. Ka dieu lah, eh boy. Naon deui? Buru sia teh ka dieu. Lain kita mau kopi. Heeh, ya nu poho. Dieu. Kopina bari tinju sakalian nya, tinju. Tapi caina tong loba teuing sok tara amis, boy. Heeh, ke si Ibi bejakeun kopi nu aubay gitu. Sapaleun manehna, nya. Erehan, boy. Jalan teh kieu, ieu teh. Ah. Warung. Yang mana ya? Kela, kela, kela. Si boy mau naon ya euy? Samper. Woi, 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 kela, kela. Mau naon eta, boy? No, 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 no. Wah, sakit. Garing. Hiduy. Ayo, ayo lompat ayo. Wah, ngejakeun ka Ubay. Aduh, sia Ubay euy. Kopi saeutik deui. Jangkrik si urai ieu ah. Si boy teh laki. Ubay. Woi, boy. Eh, mana kopi teh? Anjir. 何お前はもう死んでいる。 Iya, mana ya? Laura. Diinum kopi aing ha? Henteu. Kopi aing beak ku saha ieu, Boy? Bebeja ka aing, bebeja ku saha ieu? Ku si jangkrik ah jeung ku si Urai. Sia eta. Hakan sia Urai, jangkrik, awas. Di mana enak maranehna? Tadi mah aya di ditu tuh. Di mana? Di jalan. Nya mah. Ayo, jangan ka ditu. Ayo, bro. Hai, hai. Tadi kopi lah. Lain beakeun sia mah. Eh, heueuh anjing poho. Tapi omong siapa omong si Ubay. Tuh nah. Ubay cenah muka dia anjing. Alah. Si Boy. Bang prakpak we. Ya. Mana boy? Mana jalan mana boy? Tuh, Mana? tuh, tuh, tuh. Tuh baru Oh, itu nu dua itu. Eh, siap bebal ka dieu. Jagoan sehet. Jagoan kenyuk. Maneh majarkeun nginum kopi aing ha? Cek saha? Maneh nginum kopi aing nepi ka beak ya ha? Ka dieu. Jeraha orang minum kopi maneh. Dia pas itu tuh. Cek saya, cek saya. Saha? Cek si Iboy bebeja ka aing. Maneh teh sieun nggak ya? Teh sieun ha? Unu minum Sieun. kopi di dieu mah. Sieun. Ari eta naon na bibir ha? Teuing. Aing kopi. Lain. Hah? Eh, ka mana ya? Urai, turun. Mana yang minum kopi orang nanya? Ha? Rasakan yang membalasan orang. Ampun. Orang teh tadi yang ngopi bro, yang ngopi orang teh tadi. Ampun, Hah? ampun, ampun. Orang yang ngopi haus tadi ha? Yang ngopi. Hayang apa maneh kopi nu paling ngeunah? Hayang, Apa? hayang. Yuk, sia. Hah? Ini kopi nu paling ngeunah di seluruh dunia. Mana apa? Orang can Apa? mani 3 poe. Can mani 3 poe apa kumaha? Tah sia ka kopi tah. Dahar kopi tah jangkrik sia. Ha? Dahar sia tah. Hai boy. Puasa, puasa. Puasa jangkrik, maneh tadi nginum kopi aing, aduh, hayang-hayang ngopi tah. Eta rasakeun tah kopi anu paling ngeunah tah. Ngeunahna di dunia. Kan si jangkrik tah. Ayo, boy ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Eja TV Crew mohon maaf bila ada salah-salah kata atau hal yang kurang mengenakan. Ini cuman sekedar settingan belaka ya. Mohon maaf. Hiburan semata. Hiburan ya, sekedar hiburan. Mohon doa dan dukungannya dengan cara like, Komen, and Subscribe. channel Eja TV. Karena semangat kami berkarya. Subscribe itu gratis, bro. Gak ada ruginya. Ya. Karena subscribe itu gratis. Dan terus like khususnya Garut, Jawa Barat. Anjay. Ngasaan kopi teh. Saeutik, saeutik we, saeutik. Met da moal ngambek moal. Moal, moal. Eh, Ka beja. ieu kalem. Beja, beja. Nah. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.